Selingkuh. Selingkuh. Selingkuh itu indah. Nyanyi mah. Nanya naon? Nanya naon? Ya bisa ya tanu. Kumadinya wela. Kumadinya wela. Apa lu? Nyanyi mah. Karena tak selamanya selingkuh itu indah. Cinta Yang pada Allah. Cinta yang hakiki. Mah, papa aya awewe nya kira ke mama lamun misalkan papa ayeuna rek ngawin si eta 1 juta mama. Assalamualaikum, nami Abi dan Din, sa. Ida Kulan. sehat Alhamdulillah, menuju di nakayaan sehat walafiat. walafiat. Dan mending selingkuh atau diselingkuh? Oh, mending nu anak oge. Oh, mending. Cek Idan atau pilih salah sahiji pada pertanyaan. Lebih condong ke selingkuh lah. Selingkuh. Heeh. Sebab Hah? Sabab aja belum pantau di segan mabok aing. Selingkuh. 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 Mending selingkuh. Karena selingkuh itu indah, selingkuh itu indah, selingkuh itu indah. Oh benar, selingkuh itu indah. Tapi lemon diselingkuhi kamu? Ya, sekarang aya iyalah. Nyeri diselingkuhin. Jadi kumahanya dua-dua nage da kantos gitu teh kantos ngalaman dua nage. Ya, jadi emang mending pilih mana? Mending diselingkuhi. Nya upami tiasa nawar mah nya mending salingkuh da disalingkuhi mah da nyeri hate atuh. Mending diselingkuhi. Mending salingkuh. Oh, mending selingkuh. Nya daripada disalingkuhi mah da nyeri hate atuh. Lebenget goreng patut ke da embung di salingkuhan mah. Oh, embung. Embung. Jadi mending kene mama salingkuh we nya urang. Nya mending salingkuh. Lamun salingkuh mending salingkuh jeung saha? Nah, jeung sahanya, jeung saha we jodohna. Mending diselingkuhi. Diselingkuhi. Alasanna? Rasana abi mah setia orangna. Rasana abi mah setia orangna. Rasana abi mah setia orangna. Asli deh. Asli. Mun diselingkuhi kan berarti apa karakter pasangan orang teu bener gitu. Bener. Tapi pernah salingkuh? Pernah. Oh, tadi saya. Da pituna salingkuh ti heula apanan. Ituna salingkuh ti heula. Jadi silih salingkuh. Heeh. Idan bisa mendeteksi orang-orang yang selingkuh itu seperti apa? Satu. Dina tingkah lah beda. Apa-apa? Oh, tingkahna model Satu. model awewe gitunya. Model awewe gitu. Nu tadina biasa-biasa gitu dangdan dina tampilan gitu nu biasa-biasa pan jadi rada beda gitu. Tah sebalikna gitu lalaki ge gitu. Dina biasa make lah kolor gitu baju saayana gitu pan jadi gining gitu. Heeh. Ciri-cirina teh. Ciri-cirina teh. Berarti si awewe eta termasuk jeung Idan mah biasa-biasa gitu. Biasa-biasa. Cara menampilkan anu sesuatu itu spesial Itu spesial. Nu tadina buuk saaya-aya di rebonding gitu mun awewe. Mun laki pemed gitu. Pomade. Idan tuh pakai pomade ya? Tara Idan mah minyak jalan tah jengkol we. Nya tina tingkah laku lah. Benten nama tina tingkah laku. Hiji sama dia dina sosmednya sering made ayeuna dina kompo TikToknya. TikTok ningan wah TikTokan ningan. Ah, kaduana Cirina naon? nya modal TikTokan ning boga anak boga budak nya boga budak ningan budak itu geus live TikTokan ningan. Lah kumaha we lah eta mah jadi hayang katangar ku batur gitu katingali ku batur gitu. Oh eta ya salingkuh pasti gitu. Belah mana? Kalem. Kan batur Jadi jelema anu salingkuh mah loba gaya gitu. Tah gitu atuh Loba loba gaya gaya. gitu, loba gaya.
Berarti tetep pasti salingkuh di jalan bagai. Pasti salingkuh udah anu bager mah da najan boga ge sosmed tapi kan digunakeun ge karena kebaikan gitu. Nyamuk anu sosmed itu. Nya gitu kan nama usum. Dua. Ya hiji. Kadua nama tina tingkah laku cara ka urangna gitu beda gitu. Tina asalna ka urang teh lamun teh mah ieu mah rumah tangganya. Misalna enak rumah tangga teh keur akur, ke harmonis, kadang-kadang datang salaki balike boro-boro cai cek paribasana mah. Kanu eueuh nu jelemana ge eueuh gitu. Jelema si pamajikan aya kakak eueuh ting ka mana kitu beja ka warung, piraku ka warung lila teuing gitu. Tilu. Tilu namanya dina penampilan. Kumaha pan? Penampilan segala dipake penampilan teh. Ayeuna buuk galing. Dilurusan gitu ayeuna mah. Dulu aya galing. Buuk galing gitu galing. Jadi lurus bari kajian ku istrika ningan di kitu teh nya. Terus ayeuna dina huis bereman ningan kitu ayeuna mah. Ana halis di yeuan berarti gitu. kerjeng mang mah tara gitu. Nya biasa kan lamun anu teu salingkuh mah saapa adanya hareupeun salaki gitu. Da meureun da katingali geulis mah kudu cek salaki lain cek batur. Berarti eta mah hayang kateli ku batur. Beda atuh. Sok tatadan. Ciri-cirina ngabohong wes pasti seueur bohong nu salingkuh mah. Bohong contohna Ya ngabohong keur di mana ngajawab di mana gitu ngabohong. pernah manggihan awewe gitu. Pernah? Kumaha? Nah, pernah. Kumaha lagi? Hanya gitu we atuh caritana mah. Panjang caritana panjang. Kebahaya tuh panjangnya sok mah. Hanya gitu we atuh beda tinu sikap, beda tinu perhatian, beda. Kan eta keur selingkuh mah beda keur setia, perhatian, tara ngabohong, sok aya kabar. Kan keur selingkuh mah tara aya kabar, ditanya di mana ngabohong gitu. Jo langsung klik, wah iya pasti keur selingkuh. Nah, gitu. Eta teh kira-kira cek idannya tujuan jelema selingkuh naon disebut? Tujuanna memuaskan nafsu meureun eta oge. Tujuanna teh pasti selingkuh. Lamun jadi berarti ada kekurangan dari si pasangan gitu. Pan aya paribasa gitu kan rumput tetangga lebih hijau. Daripada rumput. Aya paribasa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput sendiri kah gitu. Tujuan nama kepuasan lah. Kepuasan gitu. Tujuan nama jadi teh kalau baan nama gitu jadi hayang anu leuwih lah gitu. Tapi kadang-kadang kan sok jadi dipilih menang nu leuwih poe-poeok menang nu bocokok kadang-kadang kan gitu. Ieu mah nya pan aya teh lobanya fenomenanya jelema nu selingkuh. Eta teh cik idan sarana kumaha meh selingkuh. Mesti selingkuh. Kumanya sarana. Ya sarana kumaha. Bener ka kaum lalaki gitunya ame teh selingkuh jadi ku si aweuna teh kudu kumanya kudu segera dipenuhi secara lahir batina gitu mendelina dangdanan ulah duikeun ka kumaha asal-asalan lah ayeuna salaki balik gawe puuk ka mana karep kelek putarasi nya kudu gelis lah mun teh gelis mah sunah rasul apaan kudu kitu. Batina merenya bebatina mah kudu bisa memuaskan diranjang gitu sangkan si salaki ulah dibikikeun ka selingkuh gitu. Carita iasa pengalaman iasa nu paling berkesan salingkuh Paling berkesan maksudnya pasti selingkuhi gitu. Selingkuh iasa Habis selingkuh abis gitu kapanggih selingkuh. Pernah kayaknya keur babarengan jo aya nu nelpon gitu. Pas diangkat awewe, kabeh teh diangkat. Apa pada curigaeun meureun pas diangkat. Halo, jemput aku. Nah, cenah cewek gitu kan. Cek si kabogoh teh gitu. Terus
Ya separuman. Tak, setelah itu apa selanjutnya yang terjadi? Putus sih itu mah. Kumaha memutuskeun aku putus itu? Oh, jadi gitu salam ieu teh. Teu nyangka cenanya gitu. Gitu. Mengedak wa nyangka gitu. Teu nyangka geuning kayak jigah kitu salam ieu teh gitu. Cek istrina teh. Istrina teh. Tapi orang pembela kan biasa laki mah membela. Itu teh memelanya mengakui we eta mah geus kagep atuh. Kagep eta mah. Bener. Jadi wow orang geus kita putus gitu mah. Entah tuh nyebutkan putusnya langsung we ngingkik. Wih, terus ngikik nyatos saya berarti saya putus. Dia putus gitu. Tapi kan sok aya sinetron dengan anu dialungkeun di banjur beungeut teh ku gelas. Oh, henteu. Pernah ngalaman gitu? Can pernah. Bakal ngalaman. Moal atuh. Wah, Caritana mah kieu, caritana mah. Ieu rame ieu. Caritana mah boga ka bogoh nya ye caritana mah. Tapi eta teh dina bogoh eta teh da karek tina ucapan, lain tina hatena. Jadi ningalina teh si anu ye keur loba anu misalkan. Daek keun bae gitu. Ternyata ukur kanu kituna hungkul bogona teh gitu. Mahena mah salingkuh we jeung nu lain gitu. Ngarti teu ieu teh ulah ngomong teh. Iya man, carita jadi lain batur. Nya carita pribadi. Carita pribadi ya mah pribadi gitu, carita pribadi keur loba duit gitu. Hayang ka awewe caritana. Heeh. Nepikeun ka ngajadina caritana teh gitu. Nepi ka ngajadina caritana teh. Lain jadi teh lain jeung hatena. Jadi kabogoh. Tapi lain jeung hatena kitu da tukangan mah bobogohanna jeung batur gitu. Ai ke hareupeun mah kesan anu paling nyakit ini mah. Eta mah leuwih ti sakit mah tuh. Eta teh Leuwih ti sakit tuh. Eta posisi keur basa apalna kumaha apalna. Nya apalna mah ningali kieu di ta eta gitu maksudnya. Ningali kieu dibonceng batur gitu. Ningali kieu dibonceng batur. Terus kurang dilakukan di intai itu. Nya diintei. Tak kumaha intai. Nya diintei nepikeun ka paseana gitu. Tak kumaha. Nya ari eta mah disebutkeun daerah nama tuh. Nya kemae maksudnya sok di mana misalkan. Disamarkan. Ari baheula mah pan aya BI teh BI. Itu BI Gambung. Bukit Indah BI gitu. Dituturkeun kan bola mah zaman bulan puasa sok kadarinya. Henteu. Wabi teh dijanjian gitu kayak urang ngabuburitan. Moal cenah. Dan nuju teh saum cek manehna teh. Kayak teuing di ngabuburitan dibawa ku batur gitu. Di Bukit Indah. Ker kaleng-kaleng gitu. Sama posisi pas apa gitu mah langsung diget tuh mah. Nah henteu sadar diri gitu. Da mah mungkin meureun eta mah mata kitu ge sadar itu meureun da lah lupa sakieu gitu. Adi serengkuhi mah idan mah Minang. Heeh. Sahiji anu nyeri anu hate. Nyeri mah digakeun kawin dah. Pernah? Pernah ditinggalkeun kawin nu hiji tadinya teh. Tah nu hiji we bae eta we. Kumaha caritana bisa ditinggalkeun gitu. Ditinggalkan kawin lah gitu, mudah-mudahan ninggalina segi materi, mudah fisik, idan mah batan segi kekayaan gitu, pangaji oge mung saukur kuli, mantak meureun itu aya nu leuwih beunghar gitu. Gape gitu. Tak ketika eta idan ngomong naon kita kasih awewe eta. Teu ngomong naon deui. Lamun si eta nonton, idan teh kumaha? Mun si eta nonton ieu berbahagialah. Berbahagialah sama pasanganmu. Maaf, aku gak bisa membahagiakanmu. Gitu cing pajak sok nanya deui ka urang naon. Anu paling perih we sok. Anu paling perih. Anu paling perih mah kieu we lah. Malam takbiran ieu mah. Kamari ieu mah. Kamari bahasa malam takbiran Idul Adha ieu mah ya. Ulin ka imah awewe. Tah paling perihna mah ting pada urang kitu jelema tukang maboknya, urang teu mabok terus disangka mabok tah eta. Urang anu matak perih lah eta. Eta teh perih. Heeh. Jadi jadi galau ka urang. Ari galau sih teu ngan heulah kumaha nya asal ku
Itu bisa gitu berpikir husnudon gitu, ulah udon wae gitu. Ka urang teh. Nya ge urang tukang mabok gitu. Pesana naon pesana? Saedan-edana oge jelema gitu. Nu tadina haram jadah ayeuna ngampar sajadah tah sakitu. Oke, siap. Lamun si eta nonton rek ngomong naon Idan? Amun cerita orang tuh teu kumaha ngomong naon da meureun ku omongan urang ge beuna peka lah gitu. Gangsi ya. Tapi cinta. Hah? Cinta tidak direstui teh gitu. Hatenya manusia teh kan aya paribasa gini. Orang itu jadi baik karena ada dua alasan. Satu, karena pikirannya terbuka. Kedua, karena hatinya terluka. Ya, mun hati terluka mah sok hayang teh ibadah, kita hayang ngadeketkeun ka Allah gitu. Pesana nya kanggo anu sok salingkuh. Mari kita tingkatkan dunia perselingkuhan karena selingkuh itu indah. Gitu. Jadi ngadukung Ngadukung. Ngadukung. Asal kanu selingkuhnya kanu lengoh. Ulah kanu boga salaki, kanu boga pamajikan, nya mun boga pamajikan kanu lengoh bae gitu. Begitu. Bae. Sugan we pan terlaksana di dunia, laksana di akhiratnya. Berarti maksudnya Pelepas penat aja asal gitu. ulah kanu boga Ka salaki. Sekali di asal ulah kanu boga Pamajikan. Salaki pamajikan. Ulah gitu sama hapuntennya no atos mada atos panginten daya tama abdi keur masana daya nama abdi tos eling upami ngadangu misalkan ayeuna tapi nonton tah ieu nya ayeuna mah abdi teh ayeuna mah moal salingkuh deui da hiji ge teu gaduh. Mang nu anu nyalingkuhan mang nya ngomong naon? Nya upami bisa mokomo ayeuna masih keneh saralengohan nya urang comeback again we ayeuna mah. Comeback again. Lamun ternyata jol daek kumaha? Jol daek. Ya mungkin jodoh. Mungkin jodoh. Nggak yakin, dia ge masih gitu lah menaruh perasaan sama saya gitu. Oh, tapi apa manehna ayeuna? Ada apal. Can terbuka apa ayeuna? Apa? Bogaan salaki manehna mah. Geus kawin da baheula atuh ngomong lagi. Ya kumaha comeback again kumaha? Engke mun itu na lengoh, cenah ge tadi dia teh na lengoh moal disalingkuhan deui kitu, urang comeback again. Berarti doana tuh geura maut. Doa akhir tahun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita panjatkan puja dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam dengan mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alihi sayyidina Muhammad. Ya Allah, mudah-mudahan pertemuan kali ini menjadikan sebuah barometer buat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah menurunkan nikmat yang paling besar kepada kita semua, yaitu nikmat kita bisa mencintai dan dicintai. Jadi Masya Allah, bagi Anda sekalian yang mungkin sekarang lagi menonton, kalaulah mungkin sedikitnya bisa bermanfaat buat Anda semua yang hadir di sini, tinggal klik subscribe, like and share mungkin ya, kalau misalkan ini memang bermanfaat. Gratis kok, tidak dipungut biaya.
yang insya Allah mungkin bisa memberikan dampak positif bukan hanya untuk kita semua yang hadir di sini, tapi juga buat para netizen yang mungkin sekarang lagi mengalami. Baik, kita akan membahas tentang apa tadi? Selingkuh atau diselingkuhi gitu ya. Hanya ketika kita bertemu dengan seseorang, siapapun itu, kita kadang menjadi bukan jadi diri kita sendiri. Nah itu tandanya berarti kita memang lagi bucin-bucinan. Itu rasa cinta yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dengan syarat ya, saya berbicara buat orang-orang yang memang sekarang sudah menikah. Allah menurunkan sifat itu, rasa nikmat dan sebagainya. Tujuannya menikah kita untuk sakinah, kan gitu. Sakinah itu ialah untuk supaya menjadi penenang. Nah makanya kalaulah kita ketika diselingkuhi, pesannya ya, ketika diselingkuhi, mungkin banyak-banyakan orang sakit, gitu kan ya. Jadi, lawan tadi itu saya tanya teh, balueng itu nanya, kalangsu, tersesat, gitu kan, jadi bingung, nyeri, gitu kan ya. Kudu kumaha, ngubarana kudu kumaha, naon, apalagi di depan mata, gitu kan ya. Apalagi seperti misalkan emang tadi memergoki pasangannya lagi dengan orang lain kan seperti itu ya. Idan mungkin panto Idan mungkin jadi intinya mah tadi di kusaya dirangkuma panto gitu kan ya. Jadi masalahnya itu panto. Jadi masalahnya punten pisan anu eta gaduh panto engselna kada dilaraskeun heula bisi kuncina anu naon kitu nya bisinya. Nah itu kudu bener. Idan gitu panto kage engselna kayak gitu. Tina bare muslim sadayana ketika kita diselingkuhi, orang ceritalah diselingkuhi. Kebanyakan orang misalkan menikmati itu yang namanya tidak semua orang menikmati yang namanya diselingkuhi. Sakit hati, yakin itu pasti sakit karena memang hati diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu rapuh. Gitu kan ya, rapuh. Jadi kalau misalkan Anda diselingkuhi, saran dari saya satu. Nah, ya, saran saya dari Allah satu. Taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maksudnya? Allah menciptakan kita menjadi seseorang yang diselingkuhi. Tandanya kita harus senang. Tandanya kita senang. Karena kenapa? Karena ternyata Allah itu tidak diam. Allah itu menyayangi kita. Ternyata ditimbulkan, ditunjukkan kepada kita keburukan si pasangan itu, ditunjukkan kepada kita tentang keaiban si pasangan itu. Mungkin sebelum beranjak kepada jenjang yang lebih serius, ditunjukkanlah bla bla A B C D dan E. Mungkin ketika kita bucin-bucinnya itu menikmati, wah dunia semilik kita semuanya, yang lain asa ngontrak. Tapi Allah tuh menunjukkan dengan cara apa? Mungkin kita ditunjukkan dengan di depan mata. Itu kan berarti itu bukan pasangan yang cocok buat kita. Kalau lobana jelema itu memaksakan kehendak nafsunya. Makanya kita berpikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata Allah itu lebih sayang kepada kita. Oh, meureun eta mah can cocok yang maneh mah cek Allah teh. Matakan itu ditunjukkan dengan cinta yang lain. Kalaulah kita tidak berpikir gitu kan ya, matakan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an kan terus afala tatafakkarun. Nah, maneh teu berpikir lur. Nah, kamu sekalian tidak berpikir bahwasanya ditunjukkan dengan musibah, ditunjukkan dengan diselingkuhi itu teh adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Gitu loh. Makanya buat Anda yang mungkin sekarang merasakan diselingkuhi, enjoy lamun bisa mah. Katakan enjoyna kumaha maksudna? Sok bergaul. Mungkin kita berbicara curhat kepada manusia lebih enak. Plong. Biasanya kan anu jadi stres teh lingkungan naon teu boga batur. Teu boga batur. Manehna aja kerja diselingkuhi teu boga batur, ngomong ka batur era, itu nya tungtungna maneh mengeram jiga hayam, mengurung diri di kamar gitu kan ya. Nginum baygon ke, naon ke untuk mengakhiri hidupnya. Akhirnya kan seperti itu. Nah, tapi kalau kita seperti ini ngomong uing teh diselingkuhan, kudu kumaha halusna urang. Tah cek kiasa teh kalemang. Awewe mah loba keneh emang. Kan gitunya. Bener teh. Awewe mah loba keneh emang.
gitu kan ya gitu awe mah loba keneh kalemang gitu kan ya cuman masalahna daikeun teu ka mang kayak gitu cek siasa teh misalkan nah seperti itu. Nah itunya jadi sarana yang diselingkuhi yang sekarang sudah terlanjur diselingkuhi, berbahagialah bahwasanya Allah itu masih sayang sama kamu, aslina masih sayang sama kamu. Yang kedua, kalau kita ketika menyelingkuhi, nyelingkuhan batur, yang maraneh, yang sia gitu kan ya, anu sok resep salingkuh, hade tuluykeun kumaha maneh, ngan kumaha deuleuh heula jelemana bal. Lamun misalkan eta maneh salingkuh, kalau kamu selingkuh sama orang yang memang itu sudah berumah tangga, menurut saya itu tidak ada alasan, not excuse, gitu kan ya, itu fatal, salah. Kalau selingkuh itu selingkuh karena titik. Lamun maneh selingkuh karena nafsu, salah pisan. Eueuh aturanana di Islam. Tapi lamun maneh selingkuh hanya untuk misalkan mendua kepada seseorang selingkuh, tapi dengan terang-terangan, syaratnya cek saha ayeuna selingkuh ngawayuh teh nyandung itu dilarang oleh agama, enggak kok. Al-Quran menyuruh gitu, bahkan Nabi juga beristri lebih dari satu, itu tidak disalahkan. Cuma yang jadi salah kalau misalkan Anda menyia-nyiakan orang yang menyayangi Anda dengan sepenuh hati, gara-gara itu dilihatnya karena memang alasannya naon biasana nyaman yang si eta teh tekos pamajikan aing di imah, segala rupana salah bro, kos gitu. Sia lamun misalkan tim meeting geus ngomong gitu, berarti mana nabat dikawin. Ulah yang nyaritakeun ate batur. Sabab ketika dinu akad berbicara akad itu kan nya ankah tuka cek si wali misalkan wajawaz tuka misalkannya kepada bla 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 binti anu. Tah eta seakan-akan ngomong kieu si kolot urang teh ka emang teh gitunya. Nitip budak urang anu geus digedekeun ku urang ti mimiti lahir nepikeun ka ayeuna mah geus teu meuleuh ka emang, nitip salatna, nitip zakatna, nitip pakaianana, nitip kabehanana ka emang ayeuna tanggung jawabna. Gitu kan ya, tanggung jawab ka emang. Ku emang jadi silak non dihianati. Batal tan warana kebersihan beribadah teh. Gara-gara naon? Si itu mah lebih memuaskan di ranjang, misal lebih bla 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 hatena beungeutna hade gitu brother. Eta mah teu laki atuh lur, lamun laki mah tong kitu. Mah papa aya awewe nya di ditu karunya janda teu boga budak, cik kira-kira mah lamun dibantuan ku urang janda boga budak, gawena teu boga salakina parah. Tapi sekira ke mama lamun misalkan papa ayeuna rek ngawin si eta 1 juta mama. Henteu, gentle maneh geus ngomong heula teh heula daripada maneh susumputan. Gitu. Jadi intina dan dinu pesan seperti ini sekarang ini gitu kan ya, fenomena anu ayeuna lagi semerbak, harum, mewangi gitu kan ya. Non cik anu paling influence paling mengena. Urangna terlalu ting menonton film-film drakor, drama. Hirup maknya tong loba ting drama aslina. Lamun leuting hirup drama tuntuna hirup lagi jadi drama batur. Bener teu? Oh ternyata kitu seperti ini. Ayeuna nonton misalkan punten nya ayeuna misalkan layangan putus misalkannya menonton, oh ternyata seperti ini tungtungna hasilna ciri-cirinya kan didinya lobanya ayeuna fenomena. Jadi kasalah kita jadi introvert misalnya, wah lebih jadi salah kita lebih mengekang gitu kan ya. Oh ternyata lamun salaki kieu ciri-cirina kan tadi disebutkeunnya anu salingkuh ternyata henteu da eta sebenarnya tuntuna lalaki mah kade, lalaki mah bakal jadi nyaan gitu kan ya. Dituduh mabok tuntuna aing mabok sekalian gitu nya gitu sanes. Hah? Nya dituduh hungkul ngan jadi kan ama ka urang gitu. Padahal tahap mata kan jadi intina gitu saling melengkapi. Jadi salaki jeung pamajikan tak gitu jadinya ngartinya. Jadi menurut Islam mah cepat dibahasana eueuh mendingna diselingkuhi atau
menyelingkuhi. Ngeus aya nama kumacarana orang mendapatkan pasangan yang memang itu sesuai dengan karakter kita. Gitu kan, sesuai dengan keinginan kita. Gagal bangkit lagi, gagal bangkit lagi. Entong gagal jadi terpuruk, jadi gagal terpuruk. Kalau kayak gitu itu bukan sifat sifat seorang Islami yang kuat. Jadi ketika kita gagal bangkit, ketika gagal kita bangkit gitu. Jadi ketika misalkan kita mendapatkan seseorang yang memang sekarang menyayangi kita, jangan disia-siakan. Entong kami metian ari mau tanggung jawab. Seperti itu lur. Gitu kan ya. Jadi wallahu a'lam bishawab, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kita diberikan pasangan-pasangan yang memang sesuai dengan keinginan kita. Kalau Allah mungkin kita ketemu di dunia, mungkin kita dijodohkan di akhirat. Mudah-mudahan Yasa, Idan dan juga Pudin itu bertemu dengan jodohnya masing-masing. Kalau Allah misalkan memang tidak di dunia, jangan berkecil hati. Mungkin Allah sudah menyediakan jodoh yang paling terbaik menurutnya. Nah, seperti itu. Akhirul kalam, khud masafa wa qadar. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tetap bercinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan cinta termasuk kepada manusia, tapi bercinta bucinlah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena cinta Allah itu adalah yang hakiki. Cinta yang pada hakiki. Allah. Cinta yang hakiki. Nah gitu. Terima kasih. Mudah-mudahan kita berbahagia selalu. Lain Kitri di Walungan. Tapi Kitri di Majajak. Lain Kiai, lain Ajengan. Tapi santri di Majajak. Masya Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi